Lamun di rumah bapak terbaik apil rekrit serangan kita diancam dia mereka perkara sakabeh perkara anu biasana terlibat lantaran bapak ke anak pangawe ketika Nabi Ibrahim ayah hidup kesenangan maka otomatis menjadi bapaknya selalu seperti anak kita panganukeun dari pagawean anu berhubungan jeung aktivitas kamusyrikan atau yang baru lantaran patung teh disieun loba setiap daerah dibere supaya ulah tekul datang ke istana. Akhir dina dakwah Ibrahim kemudian Ibrahim dakwah ke masyarakat secara umum. Digambarkan bahwa wa Ibrahim qala liqaumihi khairullah wa taquhu dzalikum lakum in kuntum ta'lamun. Kurang lebih ringkasna mah kieu jelema mah sok tarang ngaku bodoh tapi sok dimana-mana ge sok bilang pintar ya ayat ini ngagambarkeun gitu. Jadi maksud jelema ge rata-rata sok hayang tampil beleguk ya. Maka bahasa cek Nabi Ibrahim in kuntum ta'lamun mun maneh bener mah jelema ngarti lain jelema beleguk ieu bahasa informasi juga nyadakeun jelema oge ngabogaan isyarat yen wajib pandangan itu ketika jelema geus ngarti bisa diajar. Salah sahiji nyadakeunna Nabi Ibrahim innama ta'buduna min dunillahi awsanan wa ta'buduna ifkan innal ladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan. Sok berpikiran pasti anu tadi sembah kumaneh teh lain Allah. Pasti maneh ge sadar maraneh jawab kali anu disembah kumaneh teh adalah lain Allah. Tapi patung ausan jeunan maneh rekaan reka dilangganan dibentuk berupa-rupa grafik pikiran innal ladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa pikiran eta nu disembah kumaneh teh jelas teu menguasai tentang urusan rezeki teu bisa ngayakeun teu bisa ngeureun
cobaan lawan maneh urut patung ketika patung ayat disembah jeung waktu patung eueuh teu disembah aya bedana tentang hirup maneh karena aya patung mana kada punar urut patung mana kada sangsara wabtagu indallahi rizqa wa'buduhu waskuru lahu ilaihi turja'un. Jadi ayatnya mah umum bisa bener. Wabtagu mun maraneh itu rek nayangan rezeki indallah ayana dua ayat. Jeung gampang deh cara menangkan rezeki ke Allah. Langkah pertama wa'buduhu waskuru lahu ilaihi turja'un. Kalimat syukur pusat rezeki kebab ayam perkara saware Allah tujuanna ka Nabi Ibrahim. Tapi cek saware ieu ayat teh Allah tujuanna ka Nabi Muhammad. Tangkan Allah ngadongikeun tentang Ibrahim. Kemudian khitbah dialihkan gitu. Pindahnya diajak bicara. Jadi seolah-olah lamun maneh dianggap bohong ke umat maneh. Misalkan tujuan Allah karena Nabi Ibrahim cek sawareh tafsir. Mun maneh dianggap bohong ku kaum ku umat teu aneh faqad kataba umamun min qablikum. Nah, baheula lagi pernah terjadi nabi-nabi jeung rasul teh dianggap bohong ku umatna. Lantaran sama Ibrahim aya nabi aya rasul. Diksaware ieu mah Allah ka Nabi Muhammad. Lamun Muhammad oge bener. Muhammad mun maneh dianggap bohong ku umat maneh teu kudu aneh da baheula ge nabi-nabi rasul pernah dianggap bohong. Di simpel. Maka teu aya alasan disalahkeun doa itu. Jeung prinsipna sing sadar wa ma ala rasuli illal balagul mubin. Yang ngakulkeun supaya sajalur antara bahasa Sunda jeung bahasa Arab terus wa ma ala rasuli jeung kan rata-rata kieu ajengan kena terjemahkeun teu pati-pati ngutus ka rasul kecuali sakadar nepikeun ngumpul. Jadi lamun cek urang mah mandat tugas setiap nabi, setiap rasul tugasna teh ukur nepikeun tanpa lebih. Jadi teu dibere mandat tambahan. Salah sahiji bentuk nabi teh pernah handeukeul atau kecewa ketika si jelema teh hese di dakwahan teh dia kudu paham. Sederhana tapi kudu paham. Hese di pepatahan, hese di dakwahan. Lebihkeun kan nabi teh jadi kurang pamunteun teh kurang sameah lah gitu. Kurang akrab, kurang anu. Maka Allah negor langsung ka nabi.
apa tuh rihun nasa hatta takunu mu'min. Muhammad maneh izin kasih anu peda didakwahan teu laek beriman. Ini mau ada tegur ku Allah maneh izin kasih anu ka jelema peda teu iman. Berarti hartina disalahkeun nabi teh lamun ngewa ka seseorang gara-gara teu iman. Ya, ayeuna urang izin kanu tara salah pantes teh. Da urang sok izin. Ngewa teu resep kanu teu puasa. Wana kan begitu izin. Ya tong gaul jeung piharakaeun jeung macam-macam. Da eta teh salah. Bahkan urang indung bapak kadang-kadang aya diskriminasi. Tong dibere saya mah tara syarat salah. Ya. Sok geuleuh sok izin kan jelema tara salah. Nu ditah salat Allah kenapa urang ikut campur. Alasan urang teu izin ka bae. Nah, masih kena ke urang, bahwa kene ajengan sentimen kan terasa. Loba kan? Jadi udah tong kabawa arus. Menang sote urang hanya sebatas membatasi diri lantaran terakur boleh. Ya, jadi membatasi diri teh nahan mencek urang sunama yang ker awak kendalikan awak. Lamun si eta goreng patut dina ngomong berarti urang harus membatasi omongan. Lamun si eta goreng patut pagawean berarti harus membatasi hubungan pagawean. Teu kudu kabeh. Lamun si eta goreng patut dina agama batasi hubungan urang jeung ama lamun sieun diri urang nu eleh gitu. Boga pikiran ge bisi-bisi urang nu kapengaruhan goreng lah gitu. Jadi batasi pergaulan bisi tepa. Tapi lamun urang yakin mah urang leuwih kuat. Maka urang wajib amar ma'ruf kasih itu teh ngajak. Urang yakin urang punya potensi lah ya. Nah, kira-kira teryakin rumah orang teu wani atau apakah eleh mending membatasi diri. Urang terlalu akrab teuing lantaran berpengaruh. Tapi lain dasarna izin nyewa. Bahkan cek saware bahasa anu sentimen atau sinis atau ekstrim. Ketika wajar manusia itu biarlah, kenapa harus pusing? Tok nanti dia semakin banyak nutu balik, semakin cepat tinu neraka. Berarti ulang berasuk. Itu diplomasi sinisnya hatinya. Yang jelas mah dengan dalam sisi keimanan mah justru kudu teh kieu lamun ditinggali tina sudut tina hadis Nabi ya. Lamun aya jelema nu tarang ngabungku kana agama, tarang ngabungku ka istilah mangikeun mereka karep sorangan. Urang paham, urang ngerti bahwa kesalahan teh bakal membuat orang tersebut asup ka neraka. Urang iman yakin gitu. Kemudian cek Nabi layu minu ahadukum hatta yuhibbu li ahihi ma yuhibbu li nafsi. Can sampurna iman manusia sehingga bisa
memperhatikan, bisa ngabaca, bisa ngarasakeun, jeung bisa memberikan merek ngabantu. Naon anu dikahayang kudulurna nu kabutuh, nu dikarsak kudulurna saperti jang diri sorangan. Maksudna kieu ceuk ahli agama mah urang hayang ka surga mung ka neraka. Ketika ningali batur kitu teh pikiran nu iman kamu pasti si eta teh hayangna teh ka surga jeung mung ka neraka ngan teu sadar. Maka sebut Al-Qur'an mah jelema bodoh mah wa ma yaskurun. Perilaku teh di bawah sadar. Maka di bawah sadar tersebut teh secara konteks umum asli nama perilaku teh lain di bawah bimbingan hidayah. Tah kudu teh urang teh karunya kanu kitu teh lain izin. Lamun sadar akhi teh dulur artina sarua anak ada. Maka ieu teh pernah oge dikomentari nya salah sahijina. Nah, hadis anu memang ieu hadis teh diperdebatkeun tentang sahih jeung teu hadis. Ieu peristiwa di langit kan. Ketika Nabi Ibrahim dijanjikan rek asup ka surga. Ngeunah di surga katakan. Maka Nabi Ibrahim pernah munduran mengadu atau bertanya betul, Gusti apa mungkin Abi bisa menikmati cicing di surga? Bisa, itu Abi cicing di surga nikmat sementara Bapak sorangan di neraka. Maka disebut Ibrahim teh awakun halim, sangat sensitif. Nyaho perasaan penderitaan batur. Eta salah sahiji ungkapan Nabi Ibrahim. Ya, padahal pulang kumaha bapis jelas bapak angkat kumaha. Tapi henteu dengan curugkeun rasanya ahnya kana bapak. Kemudian setelah Allah negor atau mere sekurang mono mere supaya sabar sudah tawa ketika jelema dina posisi di depan problem bermasalah berkaitan dengan tugas berat dari susah dengan solusi. Nah, berarti Allah nggak bimbing bila bentuk kalam dia. Awalam yarau kaifa yubdilul khalqa subhanahu ini. Inna zalika 'ala Allah yasir. Ya Allah teh berbicara umum teu nyebutkeun kasih beda. Gitu. Tapi umum. Kenapa jelema teu daek ningalian maksudna kan nempuan terus berpikir. Coba kumaneh pikiran baca kumaha Allah memulai hiji makhluk penciptaan itu harus dimulai dari menciptakan sesuatu sumayum iluhu terus dibalikkeun deui ka asal. Innallaha ala kulli inna dzalika ala Allahi yasir. Perkara bulat balikna itu teh keur Allah mah gampang-gampang saja. Model urang kan teu pernah berpikir
pernah pikiran nu deket anu aya di ayana buruan urang lingkungan urang model kieu kupu no cara kepikiran kan tapi kaasup nanti mungkin itu kaasup ayat kaumnya ya digali no teh seolah-olah gambaran kurang di alam rahim. Ketika luar jadi gelut, nyatu pegawai nanti. Luar dari sam, pegawai gelut nama. Kurang di dunia nyatu berarti. Luar dari terus saya membungkus diri. Eta teh alam kubur. Gambaran begar, jangan kukupu kiber, tak berada surga nate eta. Sabab kukupu teh nu dahar teh madu we amis-amis ku. Merdeka kan asalna wah terkungkung kieu itu bisa hebat kiber kamu urang ge sok dia yang kiber. Dan eta teh perumpamaan. Eta teh kitu terus. Baik dengan kuku teh. Waktu mana jadi kuku tugasnya kurang ngenom, kawin ngenom sakitu. Maka ketika jadi kuku sebut bahwa kuku teh pernah menderita dalam status jadi kuku. Tapi penderitaan mana mah ayana teh dina kepompong. Dan dalam cenah cek profesor dina kepompong tersebut terjadi proses panas perubahan dari yang itu salah. Seolah-olah jalan mata dikubur lagi kita kepompong. Takdir Allah mau proses gitu teh mudah-mudah saja gitu. Bila apa? Kul siru fil ardi fanduru kaifa bada al khalqa summa lahu yunshirun nas atala akhirah innallaha ala kulli syai'in qadir. Assalamualaikum. Ye ku jelema ayeuna mah ieu ayatnya dipakai dalil jalan-jalan dan cik alognya juga jalan-jalan. Dia kan Muhammad jing berjalan ke sana kemarin coba ke ujung dunia mana pek jelajah dunia ieu teh fil ardi panduru kaifa bada'al khalq. Terus kumaha teh tinggalian di tengetan kumaha Allah cara memulainya sebuah proses terjadinya makhluk. Kemudian setelah bentuk ini berubah nas atal akhirah dalam bentuk lain. Hanya memikirkan itu bisa gelar jadi profesor. Mikiran bangkong ada kiri-kiri jadi pepatau segala macam itu disusun argumen-argumen ilmiah proses-proses zat-zat nanan wae anu bersifat berubah terjadinya proses evolusi bisa jadi profesor. Ulang bukan cerita. Wah jauh pisan kurang bermanfaat. Namun juga digunakan yang dibandingkan yang fungsi. Kah kehidupan itu teh kalau Allah teh tanda bukti bahwa Allah berkuasa. Jadi jangan heran ulah jadi tanda tanya yu'adzibu may yasha wa yarhamu may yasha wa ilaihi tuqlabun. Mana gitu gambaran mana ge salah itu. Allah teh sakehendak sakayang pribadi ayeuna rek disiksa jelema teh rek ditanya ku Allah. Rek nu alus rek nu goreng kabeh ge bakal kembalina ka Allah. Bama antum bimu'jizina fil ardi maraneh kabeh moal ada kekuasaan di dunia teh walaupun merasa berkuasa tapi tetap maneh tetap sadar secara pribadi urang tidak punya kuasa. Tidak punya kendali sabab urang teh dikendalikeun.
tadi dia teh urang teu pernah nyaho mana yang dikuasai ku Allah jeung mana yang diberikan kendali ka urang. Teu kanya tara pernah mikir. Biasana anu dikuasai ku Allah teh anu ku urang teu bisa dikendalikan sakitu gampang. Tah. Jadi kur jelema nu kolor bare lah ya anu secara nyaho nalungguh mah tetap ari kendali nama Allah sudah kekuasaan Allah. Model jelema lah teu bisa kuasa mengendalikan awak. Ketika dipaksa bakal dampaknya jadi rusak. Kita geus katantuan di pangeran lamun dipaksa urang dikendalikeun anu di luar kemampuan kendali urang. Maka ulah jalan batur lamun rusak. Jelema moal bisa nahan supaya ulah ngising, supaya ulah ini, supaya ulah leuwih dulu tetap itu program moal bisa. Tak eta tandana bisa teu diri urang teh bisa menguasai diri. Secara menyeluruh anu dibere kendali teh hanya sebatas angan-angan cek teori urang hayang anu hanya angan-angan otak depan praktek nama lamun teu dikendalikeun ku Allah moal bisa itu cara tauhid eta dakwah Nabi Ibrahim maksudnya ka urang kan dibuat teh geuna urang. Jadi carana Allah menyampaikan pendidikan di pengetahuan teh sekaligus jeung figur-figur. Jadi figur Nabi teh tokoh anu jadi contohna lah gitu kurang lebih. Karena orang lebih gampang paham tentang pendidikan. Jadi mana kudu yakin walakum menjulan dari walasir lamun geus kenyataan itu. Nah maneh betul yakin bahkan milih nu sejen dahulu deui anu bisa membuat itu kecuali Allah, maka Allah oge anu pasti kuat dari keturunan jeung Allah. Salaya dirinya moal aya bisa. Kusabab begitu naon alesanana abot bisa muslim. Dina harti secara lalu coba minta ke patung supaya ngarobah betul urang ulah lapar. Wah bisa. Walau dengan kamu ya dengan ayatillah walidari ulaika ya isu min rahmatih wa ilah lahum adabun alim. Ieu mah ponis Allah. Ibrahim mun geus bukti kitu maka rasa kanyahoan pamane geus ngarti maneh zaman nu geus jelas diponis ku Allah kafir jeung manehanana teu yakin maka kembalina ka Allah tah nu kitu mah jangan diharapkan lantaran geus jauh tina rahmat Allah. Ketika Nabi Ibrahim nyampaikan dakwah ieu kumaha jawabanana? Pama kana jawab qaum ila an qalu. Itu sabab eleh argumen kaum Nabi Ibrahim harita secara umum itu masyarakat besar maka iwati ngomong ngaranana nyeun makar cekurang uktuluhu au harrikuhu. Masyarakat teh lain ngabungku tapi malah menjadi orang mah masa musyawarah pusing ku Ibrahim. Maka mereka boga ayeuna mah kumaha carana supaya Ibrahim bae. Masyarakat harita teh karitu. Terasa pemutahan bae. Atau mungkin belum lah belum dulu jadi geus muncul ide-ide dulu di masyarakat oke gitu ya sebelum nunggu sorangan anu turun tangan dek ngaduluk atau mutuskeun harus diduluk na Ibrahim. Jadi di masyarakat geus loba isu-isu makar-makar rencana-rencana supaya Nabi Ibrahim baik mungkin dengan cara
ya tentang bahwa Nabi Ibrahim teh dakwah ke masyarakat. Nah, kemudian sampai titik eta maka menyambungkan ayat sejen tentang peristiwa Ibrahim didulukna ku raja Namrud. Titik ciptaan banyak tidak nama ayat sejen, tapi dia mah ayat kelanjutanana tidinya teh sebut bahwa Ibrahim teh diselamat di nasibnya. Ya, itu. Bahkan jauh nar, buat ya Allah keselamatan itu. Dan Allah memvonis dia tentang gambaran Nabi Muhammad. Jadi bare pengetahuan ka urang innama ta'atu min lillahi awsanan mawadatan bainakum fil hayati dunya supaya kiamah yaqulu ba'dul ba'din wa ya'an ba'dul ba'd. Geus dipastikan setiap ada terjadi jelema nyembah kana patung atau kana lain-lain sajenis nya sakur kamu serikan, maka sabenerna mah eta teh lain berdasarkan keyakinan bahwa eta teh pangeran, tapi hanya sekedar untuk melestarikan, menciptakan hubungan harmonis di antara maranehanana mawadatan bainakum. Ya, fil hayati dunya hanya sebatas ke kepentingan dunia unggul. Model kieu lah contoh. Ieu teh memang susahnya sih gue nerangkeun. Ngan lamun eta insyaallah sakabeh perkembangan tentang kamusikan dan keduanya mau diulang mau soalnya musik teh kan Kristen diulang ini Kristen kan musik diulang mau teh cek sih mau Kristen orang sama musik dia mau cek ulang pandangan tentang musik atau Buddha atau Hindu atau syariah di atas ya beda Yahudi mah bisa disebut lain muslim bisa jadi tapi kumpulnya kafir muslim rata-rata ayana pendeta ayana sarana ke ibadah itu sok berkaitan jeung doktrin pemerintah. Doktrin pemerintah atau legalitas di pemerintah. Ya, ada hubungannya lah. Jadi dia gampang. Setiap di gereja-gereja atau segala macam bangsa kamusikan rata-rata maranehanana teh si nu boga lalakon nama sebutnya pejabat pemerintahna sabaraha teu iman. Soalnya lamun ayeuna sebut lamun ayeuna misalkeun presiden Amerika Kristen sabaraha teh jalan teu iman. Tapi kenapa manehna bisa aktif nyumbang segala macam hadir dan mengiyakan segala macam mawadatan bainakum hanya supaya masyarakatnya simpati kalian. Jadi hanya dipakai alas politik. Diulang oge tanya berdasarkan dia sangat mungkin dia kurangnya. Memang loba fakta lah, loba fakta. Iya strategi gitu tadi para ke urang Islam ge anu Islam munafik. Manehna nyokong ngadukung mere spirit segala macam pinter kehidupan masyarakat muslim pejabat atau calon bahkan nyumbang bahkan juga aktivitas kenapa hanya untuk menarik masyarakat disebut nanti itu strategi Kristen nurutan ke urang
cara-cara gitu itu menarik masa, menarik simpati teh sok memakai agama teh dipakai senjata bikin menarik simpati. Jelema tak asli nanti itu ayah nanti di jelema muslim, pejabat muslim. Nah konteksnya sebut gue lah si Nomrud teh lain manusia beragama tapi nyeun kitu-kitu teh doktrin agama teh lain maneh nanu yakin, lain maneh yakinkan agama tersebut tapi mempengaruhi masyarakat karena pro kadina maksudnya gitu. Coba kayak di akhirat cek Allah ya kuru ba'dukum bi ba'din, masing-masing menolak, menutup, tidak mau mengakui. Bakal pasea we sebutlah, bakal pasea. Mun di urang mah pejabat jeung raja bakal silih sini. Wayal anu ba'dukum ba'dun bakal kena sirih-lana di akhirat nama. Misalkan urang rakyat dam maneh gara-gara urang kieu teh didoktrin wae cepat ya wajib pemerintah teh kan macam-macam lah. Kita bakal itu udah akhirat sirih laknat. Akhirnya tidak begitu makan pikiran wama baku munar les begitu les tempat ayah di nar di sini. Ia ngagambarkan bahwa rame-ramena pan jadi cekcok negara jadi cek bahasanya mah jadi chaos lah sekarang aja gara-gara pejabat-pejabat yang menyebarkan pengaruhnya dengan memakai agama. Memakai agama anu. Padahal tujuan nama lain tanggung jawab tentang keutuhan agama, lain tanggung jawab saya bertanggung jawab jangan saya masyarakat kafir harus beragama, lain gitu. Maneh nama turun kadinya teh adalah hayang ada keuntungan. Jadi lain mana merasa terpanggil, aduh saya sih disalahkan ku Allah ya, umum masyarakat ya jadi kufur, umum masyarakat ya jadi murtad. Jadi sieun dosa di hadapan Allah maka terjun manehna amal ma'ruf nahi munkar, mematahan ngajak lain itu. Tapi mana terjun bebeakan teh hayang menang simpati masyarakat. Diri rata pateu iman, diri mah teu tanggung jawab kalau teu hayang-hayang acan jadi kiai. Teu hayang-hayang acan jadi ajengan. Hayangna masyarakat percaya ka urang, make agama. Tah ieu nu leuwih bahaya. Cek Nabi disebut ulama su. Akhofu alaikum min ghairi dajjal. Mun kuring kudu milih mana anu paling dipikasieun, paling dipikahariwan cek Nabi dibandingkeun jeung dajjal. Dajjal tepok santer paling dilakakeun jelema tapi aya deui nu leuwih kitu bahayana cek Nabi saha ulama nu tadi. Loba dicempur. Loba bisa. Loba kan ajeun datang jauh sahan nikah. Datang jauh dengar mematakan harus ini harus takwa itu segala macam sedekah harus bangun itu nya oge henteu masyarakat urang. Bangun henteu. Pikiran di mana sih eta ujung? Katipu kabeh. Ya pikiran ya. Aya deui nu kurang ajar, ya cek simpuling lah kurang ajar. Contohnya kieu aya nu kurang ajar antara jelema jeung ajengan. Kuring izin kasih A kasih B. Atau kelompok si A si B. Ieu di masyarakat. Maka ngonang ajengan paling jago. Onang seberapa juta pun saya bayar. Ieun acara dakwah euy, pangnepikeun ieu. Minta kuring ceramah bidang ieu. Loba tah. Deur teh ajengan gagah. Ini ada jeung nyarekan kelompok di ka ijina. Tak eta nu paling bahaya. Paling bahaya tibatan dajjal.
Nah engke teh nu kitu teh di akhirat teh kitu kabongkar kan rahasia. Nembrak engke mah. Rahasiana jadi wes tulis silakan. Oh baik dari si eta macam-macam. Ayo nak orang bisa bersaniwara bisa kan kayak mama bisa. Nah, ia pendidikan di dia setelah paham kemudian Allah pahamana lahulut dakwah bebeakan Nabi Ibrahim nu iman deh punturna we sorangan Nabi itu bebeakan dakwah kalah kacik masyarakat musir macam-macam tapi perhiji dulu sorangan cepetan Nabi Ibrahim hiji kedua kewajiban cara kemudian nanti lah guys saya kasih bilang gitu ya guys harapan maka Allah guys Ibrahim mana guys nepikeun lah katakan maka Allah disuruh hijrah maka dibinya teh ini waqala ini muhajirun irabi innahu huwal azizul hakim jadi nah yang tauhid menjadi cekcok. Namun kita mau orang hijrah lah, guys, namun cicing di daerah dia, daerah Irak, ya, mulai nama Irak, orang hijrah, maka hijrah mana-mana ke Babil, ya, tadi hijrah nanti ke Palestina, di Irak, tapi muling, itu langsung, ke Mesir heula, di Mesir ke Palestina. Nah, ya cerita khusus perjalanan Ibrahim tadi itu Mesir. Oke, berenang di Mesir di Palestina kakara peristiwa balik di Mesir pan menang hajar balik di Mesir teh menang hajar jadi kawin boga anak nah jadinya mulai kasih seperti cerita ini jadi ya mah maka ketika hijrah Nabi Ibrahim ini dititahna hijrah karika konteks di dia mah hijrahna ke Palestina tapi perjalanannya memang dibimbing Allah harus ke Mesir itulah perjalanan nyimpang macam lah menurut daerah apa berapa tentang Sodom di mana tahu jadi dia nggak markerin Lut teh iman ka Nabi Ibrahim ketika Nabi Ibrahim ngakukeun ngabejakeun dirina Nabi dengan Rasul ya terus dakwah kenyataan maka Lut paham Lut iman berarti sebelum itu Lut teh teu bisa disebutkeun Nabi teu bisa disebutkeun utusan seperti Nabi Musa Nabi Harun nah, Nabi Harun dia diangkat ketika Nabi Musa ngadoa minta Gusti abdi teh rumasa ngomong goreng lah sok aya Robbi sholli sholli wa sholli alaihi wa sallam kapan hari itu nanti minta bantuan waj'ali akhi abdi nyuwunkeun dur abdi Harun jadi wazir teh penguat pembantu dan rumasa Nabi Musa teh rada kurang jelas dari tanah Nabi Ibrahim pasti maka Nabi Ibrahim pun diangkat jadi Nabi dan permohonan Nabi. Nah, di sisi ya posisi Nabi Lut seperti Nabi Sis ke Adam cik ahli walau walam hanya perkiraan pendapat. Nabi Adam ketika sedih pisan kasus Habil Qabil maka dibere sis gitu. Nabi Ibrahim bapaknya seorang dakwah tahun-tahun lembur kawe tanah iman kakak diusir bahaya segala macam akhirnya diberi Lut iman maka Nabi Ibrahim terobati lah macam terputus asa teh itu hiji-hiji acan gitu maka memang diceritakan di akhiratnya harus boga umatnya iwati Nabi Ibrahim coba
Maka ti dieu teh pasti ceritana bakal pindah ka sejen. Dia menceritakeun Allah dari anugerah teh Lut iman bahkan diangkat dari nabi ya rasul. Terus sabadak itu kelanjutanna Allah mere anugerah ka Nabi Ibrahim teh Ishak Yakub. Kemudian dari Yakub tersebut teh dina Ishak Yakub berkembang. Wajana fi dunyati wa tawal kitab. Dari Yakub lah berkembang keturunan Ibrahim, bahkan keturunan Ibrahim tersebut jalur Yakub loba nu jadi nabi, nubuwah loba nu jadi nabi. Di antaranya keturunan Nabi Yakub, Nabi Yusuf, Nabi Yakub. Oke, ini ayat-ayat terus terlibat sama Nabi Isa alaihissalam. Yang loba nu jadi raja-raja turunan Nabi Yakub. Maka eta teh pahala-pahala anu urang bersifat di dunia geus kitu jeung ke di akhirat. Nabi Ibrahim teh geus pasti jalma anu dicap saleh. Nabi saleh. Maka ketika Nabi Ibrahim panggil Nabi Muhammad masing-masing Abdul Sholih, marhaban ya Aba Sholih, marhaban. Nabi Ibrahim kan Nabi Muhammad gitu, marhaban ya Ibna Sholih, dan mengikuti kalam Allah. Tapi Aba Sholih, kan Bapak Ibrahim nyebut Bapak Anu Sholih, Nabi Ibrahim kan Nabi Muhammad nyebutkan anak Sholih. Nah, di dia mah pindah karena cerita lain. Pindah heula, tapi sampe pindah meureunna kudu ieu kan debur ka bapak, ka masyarakat umum. Kema berhadapan kan jeung Namrud. Nah, kenapa bisa sampai kadinya? Punya Allah lah sahat itu. Namrud bin Qis atau Qais atau Qus bin Kan'an bin Sam bin jadi Namrud bapana Qais bapana Kan'an bapana Sam bapana Nuh. Berarti Namrud turunan kalimat. Namrud turunan kalimat ti Nabi Nuh. Kamari Nabi Ibrahim ti Nabi Nuh ka Nabi Ibrahim teh ke-11. Mungkin deh. Nah, dia ngagambarkeun ye Namrud teh panjang umurna teh. Panjang umurna. Nabi Ibrahim ge salah 170 kan. Yang kita lama 70-an. Panjang umurna. Namrud. Ya. Memang udah cerita aja teh aya anu muncul anu ada ke masa teu pernah nyaho cerita aslina dia teu pernah muncul na sejarah siapa orang ini. Kan tokoh awewe. Jadi teu mangihan teuing dina baku. Kalau mah kitab teh nya can we meureun mun teh mah aya pareng can. Mun teh pareng berarti meureun geus ka lupae. Ngaranna teh Semiramis. Gak apa teh anak saha. Semiramis. Itu nyaho. Gede ge daun. Hidungna saha rata-rata aya pun caritana kurang kuat cenah jadi dhaif. Tah
Numrud teh kawin ka Semiramis anu usia belia muncul urang mungkin lah 12 tahun mungkin atau mungkin 8 tahun tepung lantaran pahlawan ngora udah lebih deket karena budak disebut berumurnya perawan muda lebih deket masih gini orang mau tina budak kan ada karena remaja begitu lah jadi perkiraan antara 11, 12, 12, 14, 15 tahun antara itu bari nomor nanti ke sekolah maka ketika kawin lah cerita narame lah raja nomor teh raja dengan mencegah mah karek mudi urang mah Majapahit lah Majapahit can nyebar kemana-mana ya. Raja kawin rame isukan sanggeus kawin poe ieu isukna nomor bae naon kois teh maot kieu ceritana nya kois teh maot Semiramis teh dikawin ku Kais bin Kan'an lain Kan'an teh lah Kan'an kan teh lah anak Nabi Nuh mah dikerotok tah eta lahir dengan mengaku si Semiramis teh teu pernah pangantenan cenah urang jadi dia meureun dinyakeun we ke keluarga istana bahwa tanda-tanda si eta budak awewe teh seperti teu pernah bergaul di sakinan. Nah, itulah vonis kerajaan. Mana kudu paham tentang hidup kerajaan. Ini baca tentang kerajaan Inggris lah. Pola-pola hidup kerajaan. Maka diumumkeun eta teh perawan belum pernah tersentuh perempuan walaupun kamu sapeuting. Jadi anehna teh kasus deui. Jadi kasus apakah aya pembunuhan? Pokoknya biasa normal bae biasa. Nah, tapi beberapa bulan kemudian ngandung si Semiramis teh. Nah, dia cerita nanti. Cenah sebelum terjadi ngandung nyiram nasi eta Semiramis teh pernah aya bentang anu di arah timur kawaran gitu dong. Aya bentang naon atuh tukang di sini. Teuing meteor teh naon. Kemudian ketika terjadi kelahiran ke sama deh. Menjelang kelahiran nanti 40 hari sebelum lahir menurut ayah dari bentang itu ya, lahir menurut tanggal 25 Desember ceritanya nomor tapi nomor teh istimewa cerdasnya luar biasa tapi perlu pahamnya ingat jaraknya dekat lingkungan istana jadi kehidupannya masih kene dipengaruhi ku bumi sadar Nabi Nuh teh dibaturan ku 40 jelema ku arima bari nu 40 jelema tersebut teh kan kabeh ge dialajan deukeut jarakna ka Adam nu ngaran ilmu teh loba keneh can ilmu hasil penelitian Idris teh muncul orang profesor disebut Idris teh banyak menulis buku ilmuwan hasil penelitian jadi paling terjadi pasti loba pelajaran ininya di antaranya numbur berkembang pesat pinter luar biasa akhirnya jadi otomatis raja bapana makamanya jadi menggantikan balik usianya masih kena remaja pun nulis menjabat sebagai raja
Nah, sementara kita macam kurang baca Perdana Menteri lah aman itu kumpulan saja melantaran tampilan Semiramis sangat berwibawa jeung moal aya jelema nu disebut lebah mana goreng patutna Semiramis mun urang panggil jeung Semiramis susah neangan lebah mana nu gorengna pada jenis itu ceritanya dia punya tampilan bijak secara teori bijak jadi namun bahasa hadeunakeun mah nah, tidak pernah berbohong. Maka ketika manehna ngaku-ngaku saya teu pernah pangantenan Yesus. Kan gitu. Tapi itu disebutkan di dalam memang sejarahnya berapa bulan kemudian disebutkan tapi beberapa bulan kemudian ya logikana lah mencekurang maksud andai namun secara teori dokter pasti 4 bulan kemudian bakal kapolongan ya tapi ketika saya ceritanya dari mana sim kuringnya bingung lantaran kuringnya tidak pernah bergaul jeung salaki nu kapolpae dari mana anak ini itu mungkin ada ya ceritanya lahir pada memang ketika lahirnya ada peristiwa tentang bentang jadi ada sesuatu keanehan lahir kemudian lahir manungul teh beda tipe sejen punya tingkat kecerdasan anu luar biasa ya jadi menceritakan usia sekian teh geus loba ngomong tentang perkara anu mungkin juga anu salah-salahan can nyaho jadi keur ka puncakna dina usia remaja ge ceritana secara umum dulu teh punya keahlian astronomi, astrologi, rekayasa alat bangun, naon ngaranna? Konstruksi teknis, designer engineering. Ting salah tinggal ngomong lagi. Jeung horoskop, pada horoskop. Jeung punya naon lah mereka terus desain mal dan hal itu teh ilmu teh metafisika tah jagona teh eta termasuk di antaranya yang menentukan mulai 1 hari 12 jam teh yang menemukan sajam 60 menit, samenit 30 detik. Nomor 1 hari 12 jam, 1 hari 1 malam 24 jam. Dan tidinya di Nugrun menetapkan pergantian hari teh jam 12 detik. Karya cipta. Horoskop tentang ilmu Gemini, Cancer. Naon ngaran katu? Tah eta teh rumusan nomor. Gut, ilmu falak lain falak. Lain falak kok, tapi falak bukan falak lain falak kok, beda artinya. Jadi falak teh astronomi. Bedana naon astrologi jeung astronomi cek marana? Benyai. Ayah nama matematik, ayah istilah jumlah desimal teh naon? Berapa teh? Tah eta teh nomor. Tah eta teh nomor anu nyieun konstruksi bangunan tapi kan hasil karyana teh istana di atas langit ngicep ayeuna gunung bangunan hotel atau gedung pencakar langit mun ayeuna baru beda
menara Babylon, kuil Marduk, loba ya. Dan jadi pengetahuan luar biasa cerdas. Berbagai bahasa cek saware menceritakan bahasa itu mencapai seperti ada walau bahasa lupa. Nu aneh, ketika si eta berkembang dewasa, si Semiramis kan si eta teh ganteng ngatur dia aja si Semiramis teh malah sok cemburu mulu anakna disampurkeun ku Allah. Akhir nama kawin wetah Namrud jeung Ibu Sodara. Karena namanya Namrud teh kawin jeung Semiramis. Yang minum eta teh kawin kerajaan. Ada kawin kerajaan masalah. Jadi mencek urang mah istri sah. Ya. Raja jeung permaisuri. Kok awe kukutana mah loba. Biasa raja mah kocak disebutan sekurang madaya atau istilah harem. Tak eta bisa nyahonya jadi mata kunabi sok disabit-sabit aya dosa nu gede nyaeta anak zina jeung ibu. Tah karena aya pelakuna nyaeta si Semiramis jeung Namrud. Jelas, jelas. Tapi orang gitu. Maka Semiramis mengumumkan ieu mah lain anak tidur aja. Ya, ieu mah sebut anak Tuhan. Dan urang mah teu pernah digawe ibu. Kasus pertama anu nyebut anak Tuhan teh harita. Jadi Namrud teh cek bapana cek Namrud maneh mah anak Tuhan. Geus saha euy awalnya cerita. Begitu berkembang dewasa, masyarakat menuntut betul tidak anak Tuhan. Sebab anak Tuhan itu harus ayat pembuktianana juga. Maka Namrud disalib. Namrud disalib. Salian disalib Italian oke. Disalib kan dipaku di Italian. Hapuskeun kana buha tidak membuktikan. Jadi kieu caritana. Kemudian diasupkeun kana luar jeung domah hiji. Deung dalam 3 malam dianggap dijaga tilu penting si patobuha buka sendiri keluar Namrud bari tidak apa-apa turun aja tapi udah malam ini. Nah jadi betul Namrud itu Tuhan sebab ketika diteang itu jelema-jelema lah tokoh-tokoh dan nyala di gua hadis anu aya da barang salib we doma urut. Iya, cerita memang iya cerita lain birabi tapi cerita Israel kan memang iya cerita lah sejarah itu. Nya atau ting, tapi memang kita domain eta memang aya versi lain tapi domainnya memang eta. Kenapa di situ ada? Apakah itu ayah sandiwara? Mungkin cek mengadain, mungkin we Semiramis sama lawala mau orang gitu we. Lantaran pokoknya malu, iya cukup. Nah mereka tentang diri. Polisi supaya tentang diri nang. Oh itu kemarin. Jadi masyarakat percaya kalau udah. Nah, dia memang terbuktinya pinternya di atas rata luar biasa. Eta aya di versi lain. Kan jelas jadi raja. Maka kemarangan raja mah berenang kok para gimalik aja khusus. Di gedung di Pramon. Kalau berenang nggak khusus ya.
otomatis semua air jamaah umum anu bisa asup tadinya berarti bisa salah. Tiba-tiba ketika nomor ke manit ayah hati-hati mongkok pakai juga ide maka nomor kenapa ya untuk ulama keluar kami wali di mana bingung akhirnya bawa kita menjaga penjagaannya ibu kasih hati-hati sebut dari paehan itu cerita maka nampul hanya asup ke kamar nek di baju nyapak si aki ayah di kamar ningali itu kan ngarinya lantar cek tetenya wanana di pengakuan penjagana si aki di paehan harupun mana di kolam renang lah kata kami tapi ketika asup ke si aki di sini akhirnya si Nurul bersedia nanya tentunya si ate saha anu anu kieu turut lawan mana hayang nyaho urang ke wangi di buah anu cerita tuh buahna kita apa alas dan bukan berarti ngali peristiwa itu teh luar biasa kalau kada diri nanti diri teh berpengaruh maka di luar sebutan orang cepat ngecekurang malah si aki tahu mau sesama nih sorangan nah, akhirnya manehna dari sorangan disurbukan sampai ke Tuhan itu sama si aki akhirnya kemudian terjadi ngobrol baik naon senaki yang mikir ya sabar lama ulah marek nawaran akhirnya mana itu jadi raja, itu jadi anu hayang itu mana jadi raja lebih di situ. Ya, ya kok mau aja disebutkan yang semua anu asana buat Irak lah asana kalau Irak pun sampai ke India pun sampai ke Irak sampai ke Cina segala macam bentuk sampai Mesir tembus hari itu bisa dikuasai kemana? Sabelah setengah dunia itu istilah dikuasai kemana? Ya hayangan si Nurul si Eta memberikan saran syaratnya kudu sujud datang nah si Nurul siaplah bilangin syarat tapi ayah deui mane ulah luas ulah kaget kudu nyaho geura rupa asli ulah tuh cerita silakan lah cek Nurul teh udah orang rek ngamental merenya maka si akhirnya si kumaha katanya nganu jelas mah anu kapulong lembut cari kana ukur nutupan kawe kana awak teh siga kumaha awak mah anu kapulong mah dina sirate ngarumah ibu terus saya kahana baru teh kapulong we aslina teh kitu walaupun si aki ngomong kudu bola-bola asli murid tapi kenyataan kalau mah bulunya unggul maka si Nurul Jadi kuma cerita kan si aki tersebut ayeuna maju ke balik si aki kita balik ini balik maka si Nurul ngaleos si aki ngomong kieu cek dedengean Nurul terbalaskanlah sudah lamun baheula sujud ke Adam ayeuna Adam sujud ke aing jadi sah nah jadi si ada teh iblis ada cerita lain ya berarti kesuksesan Nurul teh aya dua kekuatan. Kahiji memang pribadina geus takdir di Allah cerdas ditambah kekuatan spiritual dukungan Deus. Nah, jadi sakti nanti dia mantap itu. Maka sakti di dunia teh terangkat teh Nurul teh jago sekir. Ya,
sihirna jago maka jadinya nepikeun ka ayeuna oge ya setiap jelema nu hayang nguasai ilmu sihir syaratna teh harus memeluk agama satanisme. Dan nyaho satanisme agama setan aya acara-acara ritual satanisme hayang jago sihir. Nah, jadi ketika geus kitu maka terjadilah kekuatan luar biasa bisa menguasai berkembang raja jeung rakyat tidak berdaya lantaran memang kekuatan lain sakadar tangan besi tapi tangan sihir Allah itu ceritanya. Jelasnya kita cantik. Jadi Ibrahim teh kudu ngalawan jelema eta. Anu punya kitu kekuatan. Terus kira kalau bodoh-bodohnya ada karakter. Ketika sudah mencapai usia sekian ratus, sampai 300 lebih tahun, Namrud pun maut nanti, kita dia bertarung setelah perang Ibrahim, kemudian Namrud tersebut dan cerita nangke insyaallah cek sawareh mapai ngapulalu cek sawareh bulungit teuing lah teuing mah bener nama dua versi waktu itu maka Namrud sebut ya. Ketika Namrud maut beberapa bulan kemudian Samiramis ngandung deui dari eueuh perkawinan di mana kawinan gitu tapi bisa ngandung ya tanda tanya ya. Nah, ya saya Miramis bingung kan dari mana? Iya cerita lagi. Ketika saya Miramis mencari pulang mau cari alasan lah segala macam dengan alasan bagaimana menjawab pertanyaan kok seorang ratu bisa nganu dari setelah Namrud bangun beberapa bulan anu tidak mungkin nyambung lantaran terlalu jauh jarak macet sawareh jarak 7 bulan lebih mungkin maka cik Semiramis aya buktina di taman istana taman gantung di istana taman gantung istilah mana itu pertama klik lah nah dina ieu nah internet taman gantung Namrud bakal biji tapi mah ya sih gambar ukur ilustrasi ukur ayas hiji kan di taman masuk di baheula di masuk aya pepengkalan atau alat disebutna teh cemara jenis apa aja anu sok di tapelan buah-buah evergreen cemara evergreen paeh bicil sirung dari si tumbuhan itu geus garing tapi biji sirung bisi maneh teu percaya mun urang lahir ieu anak teh ti Namrud jeung Namrud itu kan anak Tuhan gitu bisi maneh percaya tak mungkin bila lamun ini sampai ke sana dan menghasilkan buah-buah berarti betul dia teh anak. Ya. Jadi Namrud itu tidak mati hanya jasana lumpur tak jadi simpulna keabadian hirupna Namrud maka sampai kapanpun di dunia ini pengaran Samara Evergreen bakal subur mau pernah mati lantaran di dalamnya ada kehidupan Namrud. Nah, bentuk kurang teh si anak nah lahir sarua lahir nanti ayah bentang geula di langit di wetan kakulon jeung lahir 25 Desember catatan sejarah lagi tu lahir di ngaran Namrud
ngaran Semiramis tersebut di ngaranan Tamus. Nah, biasanya dia cerita lagi tamat gue pokoknya mah segitu cerita tentang Namrud dalam sisi Namrudnya. Zaman berganti-ganti sampai lebih ke kurang lebih beberapa, pokoknya setelah generasi lahir Yahudi lah. Lalu versi nanti salah di antara versi zaman Nabi dan Nabi Yahya. Ya, cerita itu kan legenda dongeng terus bermodel orang cerita Pajajaran baca lain dari nah, jadi versi berubah, kemudian jadi sakral, jadi sangat historis, jadi sangat sakral, sangat berbau mistis. Maka cerita tersebut disusun kembali pendeta sebelum Nabi Musa. Di antaranya di kitab tersebut diceritakan yen Namrud penjelmaan dari Tuhan Bapa, ya, disebut Osiris, dewa Osiris. Si Semiramis penjelmaan dari dewa Isis. Si Tamus penjelmaan dari dewa Horus. Jadi ayat Tuhan Bapa, Tuhan Induk, Tuhan Anak disebut Trinity atau cek kurang mah Trimurti. Eta teh didaptakeun ka Mesir kuno. Rumus sebarkeun tah peristiwa baheula teh kitu. Jadi versi Islam Nabi Ibrahim jalan ceritana ke sana, cerita Namrud jalan ceritana ke sini, masing-masing mengkampanyekan. Sebab ketika tadi ceritakan ketika Namrud geus eleh perang, Nabi Ibrahim kita hijrah kan. Nah, intinya teh berkembang dari bahwa sebenarnya peristiwa itu begini. Ya. Siapa yang disebut Namrud? Ya, nama Namrud geus bubuh ya. Geus bubuh Namrud. Anu tadi bin Kanhan, anu tadi kita ceritanya. Tapi versi lain. Siapa Semiramis? Sebab sah Semiramis tersebut katanya dengan ayat versi lain tentang itu. Jadi cek aya nama LT rekayasa genetika. Mun ayeuna mah sebut cek ayeuna mah disebut teh bayi tahun. Mun cek ayeuna mah ingat kemarin ayat cerita lain panjang deui mari kita tukang. Panjang diona. Dapat pernah ayat dua jelema anak Adam anu rekayasa dilalami bagi tahun. Ayah Anwar, ayah Anwas. Tak eta teh terus berkelanjutan di antarana Anwar teh sampai papagi jeung si Aki teh ya dididik tanpa berantakan kuasa sagama tadi kan berubah wujud menjadi model itulah cahaya. Jadi ketika si Aki ketemukan mana anak malikunar cek si Aki ngomong ke Namrud, saya lah penguasa api dan saya penguasa cahaya dan saya lah cahaya di atas saya. Ana nurun ala nur, saya cahaya di atas saya dan saya diciptakan ketika cahaya itu tercipta bolak-balik. Itulah cek si Aki. Kan begitu. Ya. Eta rekayasa genetika teh ya, lamun cek ayeuna mah cek ayeuna kumane sok di musuh serigala nu sok menjelma saha sok aya film serigala
Hah? Apa itu? Lucifer. Nah, Lucifer itu sangat setan ya. Nah, jadi si Semiramis tersebut itu dibuahinya oleh Lucifer. Nah, Hengam Semiramis, ya tuh patung Liberty, patung Semiramis. Ayah di film sampai ayah pakai cameo, terus pakai cameo. Asok ayah mana betul film Sony Production, Sony ayah gambar pakai gambar patung Semiramis. Loba patung Semiramis di Swedia ayah, di Jepang ayah, di Barcelona ayah, bahkan di Inggris mah dibanggakan. Inilah Semiramis. Sebab Semiramis itu ibunya Tuhan. Wallahu a'lam bishawab. Segera yang